اللهم يا قاضي الحاجات، اللهم يا قاضي الحاجات، اللهم يا قاضي الحاجات، اللهم يا قاضي الحاجات. Aya nu aneh dina taun ieu, urang Padang di ditu nyana keur cicing di sisi kali, tiba-tiba menemukan satu keindahan batin seperti kesurupan. Nyana terus-terusan kadulurna, antarkan saya ke Cilongok, antarkan saya ke Cilongok. Dulurna bingung, Cilongok itu mana? Padang kan ieu mah. Antarkan saya ke Cilongok. Lantaran seperti kesurupan, saudarana langsung nelpon ke Jakarta. Di mana itu Cilongok? Cilongok itu kalau enggak salah cek dulurna itu di Pasar Kemis di Tangerang. Ada itu Cilongok. Coba dicek, diceklah ka dieu aya. Nah, ieu terus-terusan ti Padang teh bawa saya ke Cilongok kesurupanana. Lantaran teu katahan dibawalah ka dieu ka Cilongok. Kula mantes gariung, balik jam setengah satu nyana nungguan di dinya. Masih keneh seperti jelema kesurupan. Tapi lila-lila truk cager, begitu cager, saya ya ada Cilongok ya? Iya. Masya Allah, memang mau ada apa ini? Dibejakan mau ada hawal. Hawal siapa? Hawal Tuan Syekh Abdul Qadir. Langsungnya naceri, berarti saya dari sana ke sini diundang oleh Syekh Abdul Qadir. Sebab saya tidak tahu Cilongok, tapi saya kesurupan, Caknyana. Tapi kesurupan, tapi gemerun, diharap asana kesurupan kabe, meren. Ya beda kadeleuna, bangun harengesan jasa. Sebab ieu kebo 19 di jam 7 beak. Lamun lain kasurupan naon? Masyaallah. Di Padang datang ka dieu, di Madura datang, di Jawa Timur datang, Ploso datang, terus Jawa Tengah. Komo urang dieu nama sekitar Tangerang. Endek naon lamun ditanya? Hanya ingin mendapatkan cucuran rahmat Allah Subhanahu wa taala. Hayang zikir tanu mantek ieu teh geus aya di bawah bendera la ilaha illallah. Urang teh geus maca syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Cuman syahadat hartina saksi. Abdi uninga, abdi nekadkeun, abdi nyaksian teu aya pangeran nu wajib disembah kecuali Allah. Abdi uninga, abdi nekadkeun yen Kangjeng Nabi Muhammad eta adalah utusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta ngaranna bersaksi. Datang ke mana coba ku urang dicek kesaksian urang. Lamun urang nyaritakeun sia nyaho ka Ki Zaid. Nyaho, tapi ketika nyaho teu kagambar di jero hatena saksi palsu nu kos kitu. Ketika urang nyaritakeun isya pangeran sia saha? Allah. Di mana ayana? Nyaho teuing. Aja sia teu cak saha eta pangeran Allah. Ma aing ngomong pangeran teh Allah. Tak iya jelema nu kasieu pinarakaeun. Atawa aya sia pangeran sia saha? Allah. Cak saha sia? Cak kiai. Habib ge ngomong cenah pangeran Allah. Tah lamun eueuh Habib nu ngomong mah meureunnya nu pangeranana patung meureun. Ieu ge picilakaeun. Syahadatna can kagambar, sedengkeun syaratna syahadat baqa usuratil musyahad fi nafsil musyahid. Tetepna gambar kagambar rupa nu disaksian ku urang di jero hate urang nu nyaksian. Ketika urang maca asyhadu alla ilaha illallah kudu kagambar sifat nu wajib di Allah 20, sifat nu mustahil di Gusti Allah aya 20, nu jaizna hiji kudu kagambar. Sedengkeun eta eueuh pelajaran kitu di SD, di SMP, di SMA eueuh dek modal eueuh. Mantak lamun teu masantren deui cilaka siapa sakola datang ke SMA dikerebekeun ka neraka, dijamin ku aing cak aing ka neraka babarengan jeung camat. Lamun camatna teu ngaji. Tapi camat urang mah make kopeahna ge mancrit bagus. Berarti ngaji sebab urang Sunda nya. Tuh, teh si Hade teu ngaji aing nyampaikeun ka sararia supaya di akhirat henteu kasalahan. Mitah ngaji aing mah supaya nyaho ka pangeran. Besingka ditanya, hei Haji Uci, ulang siap tukang naon di dunia, magahan ngaji, pernah ente disampaikan bahwa sekolah SMP, SMA bakal ke neraka? Pernah, salah sakrina, Habib Salim.
aing mah babari bae ku aing diteangan ka di akhirat. Beb, sini. Pernah kan saya cerita? Iya, pernah. Iya udah, selamat aing jeung Habib Salim ka surga. Habib Rojak, milu milu. Masya Allah. Iyalah sahadah. Lamun urang can kabayang eta ngaji. Teu kudu ka Cilongok ngajina di Jakarta loba habaib, loba ustad, loba kiai. Tangerang di mana ta ajian. Tad sini. Kenapa? Saya belum kenal Allah nih. Oh iya sini. Allah itu sifatnya berapa? Lupa saya juga. Oh ustad blon ta. Kok ustad bisa lupa gitu? Proposalnya belum turun nih. Ustaz proposal mah pohoan kasih sifat 20 bego tau Ustaz. Masya Allah datang ke parohan gitu. Dah ya syahadat kudu kagambar. Maka Kanjeng Nabi dakwah terus nyampaikan syahadat kalimatun thayyibah terus ke anak cucuna sampaikan ke zaman 461 yakni Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani lahir dari keturunan Kanjeng Nabinya. Tadi geus dibacakeun manakibna. Begitu lahir tanggal 1 Ramadan, nya nama geus teu daek nyusuh puasa. Jadi anggeran di negeri Irak asal Syekh Abdul Qadir teu daek nyusuh isuk-isuk berarti tanggal 3 Ramadan. Ti orok nya nama puasa, ti orok ku ari yeuh di urang kumisna sok bade kieu teu puasa. Sabalikna Syekh Abdul Qadir. Insyaallah. Terus Abdul Qadir gancang cerita nabe umur 12 tahun nyana mamawa sapi ngangon sapi milu cak sapi ma kulik talihada ya Abdul Qadir maneh dijieun teh lain jang ngangon sapi ka aing siama sapi ngomong katon Abdul Qadir umur 12 tahun urang mah umur 12 tahun kiih can lempeng kiih can lempeng bengkok keneh komo awewe mah irah lempeng na meureun. Iya Syekh Abdul Qadir 12 tahun sapi geus ngomong Masya Allah Karim tidinya bebeja ka mana mak kunaon sapi ngomong ka abdi cada abdi mah lain jang ngangon sapi Masya Allah cak mana haji deku mah tu kuari keneh mah abdi mah hayang masantren ka ditu ka Baghdad teu bisa katahan dibere lah oleh-oleh 40 dinar ditendeun di dieu di kaput berangkat hijinya sing bener anjeun teh ulah ngabohongnya mohon tengah perjalanan rabek ngarana aya begal datang cokotan ku begal kasih tanya hei budak mau naon sia mau duit cenah sabar dit 40 dina potongan sia mau duit kos kitu mau teu percaya aya deui begal nu hiji deui hei budak mau naon sia mau duit sabar dit 40 dina leuh kos kitu mau duit unggal ditanya bebeja kabeh ngomong aya budak cenah eta ditanyana narengteng bae heuh puguh aing nanya. Pukul bebeja ke kepala na, dibawalah ke kepala na. Hei, saya siangaran, Abdul Qadir. Mau naon sih, duit, seberit, 40 dinar. Dina naon, ditendena. Coba kuari, Habib Abdurrahman. Bib, bawa apa, Bib? Sabja na, ada juga uang buat saya. Kan kataekan. Kok mau Habib Rozak, ma? Bib, apa ada apa di peja? Di Samsu, cekin. Musuh Amin Rais ya. Masyaallah. Nah, eta begal lain kunaon aneh. Budak segede kitu kana lantang ieu henteu ngabohong ditanya, "Aisyah ieu bisa bebeja kieu?" Aing mah can nyorang bebeja. Setiap gede begal ku aing can dorang terang-terangan, kok sia terang-terangan amat ieu meunang pitu ati sa ti emak. Kumaha cak emak sia? Cak emak kula isuk-isuk nonton TV cenah sia nya. Sore nonton TV-nya. Mentak aing blon sarua jeung maing. Tah eta mah urang Cikupa nu kos kitu. Aduh kuari ngarembet ka Cilongok. Malah gedean di Cilongok titina. Boga emak teh tah deuleu emak Syekh Abdul Qadir ceng ulah ngabohongnya mun aya nanaon bebeja. Masya Allah indah. Cak begal teh sia ka emak bae nurut kumaha ka pangeran meureunana. Aing mah boro-boro ka emak ka pangeran ge geus teu nurut. Cia di kamana iya ceng? Rek ka Baghdad, rek naon, rek masantren. Eta kadi ceng diuk ya. Naon, kula rek milu bae. Milu kamana cekina? Garong si milu. Milu cekina kula milu masantren. Itu teu naon.
sokala maca syahadat telah disyahadatan dirinya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah di beat ku Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir na umur 12 tahun geus ngabeat eta begal jumlahna 100 milu masantren ngan tengah perjalanan lantaran kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir maka nyana titah terus ka pesantren Kiai Hamad didabas titah tiheula lantaran nyana mah titah tapak ku sahabul ku Kangjeng Nabi Khadir alaihi salam eta nu 100 teh begal jadi wali kabeh aing mah babarita jadi walinya ya camat nuturkeun aing teh jadi jadi wali kadanan jadi wali jadi santri atuh bupati wau jeung aing teh jadi santri komo gubernur mah ngan aya presiden geus ngabisik-bisik ka kula Ki Uci supaya mimpin zikir di istana atau saya katanya ke Cilongok saya pingin jadi santrinya Ki Uci ai presiden hayang jadi santri ai RT henteu bingung aing mah luhuran mananya presiden jeung RT nya kita coba mun presiden ka surga ai RT ka neraka aja kumaha coba ayo ya Allah hanas RT teh digaji hanas ka neraka rugi 14 sama bos tapi RT Cilongok mah ka surga kabeh lantaran nyana ngabangun masjid ya hasil RT ye. Mentak luar biasa teh gara paraes ya teh ka surga kajeun ku kumaha ge sak RT ulah atuh geus atuh nu kolot teh ti heula atuh nya kabeneran nu pangkolotna abi bro insyaallah iyalah syahadah nu matak syahadah dina ilmu thariqah kabagi dua aya syahadah muayyanah sekedar mengetahui sifat yang wajib terhadap Gusti Allah sifat yang mustahil terhadap Allah sifat yang jaiz terhadap Allah ketika kita membaca syahadat tidak tergambar Allah ya tapi nuka gambar syariatna sholatna, puasana, zakatna, hajina sakitu ge lumayan tangambe ujianana kababau sorga eka sorgana macan pugu ngambe-ngambe taku sakitu ge geus alhamdulillah ngan muayana tidinya terus Syekh Abdul Qadir dididik ku Kanjeng Nabi Khadir alaihi salam ceng cicing di dieunya lamun kula encan ka dieu acing ulah ka mamana muhun mangga wiridna naon abdi wiridna la ilaha illallah sakitu ge sesuai jeung aturanana ti Kanjeng Nabi Khadir alaihi salam dipraktekeun setahun sekali datang ke Indit setahun sekali datang ke Indit tilu tahun dididik ku Kanjeng Nabi Khadir alaihis salam cek Kanjeng Nabi Khadir geus cukup maneh gerak ka kota ka negeri Baghdad jadi asup ka Baghdad geus jadi waliyun min auliyail lah ya Allah ya Rabbi langsung guruna Kanjeng Nabi Khadir alaihis salam mentak kamari ge aya nu nyekelon tasbih bae bede geus kukulah ditanya, Aisya orang mana? Orang pondok, cek yang nanti guru siya sahain asbebe, hidir hidir mana? Tukang lauk budak padu hidir baik ya Allah ya Rabbi Kanjeng Nabi Khadir alaihis salam teruslah sakumaha dunina manakib iya keistimewaan jeung kakaromahan Tuan Syekh Abdul Qadir al Jailani diantarana nyana geus teu dahar 40 poe 40 beutik terus cicing di hareupeun masjid merasakan lapar jeung dahaga anu luar biasa jol bae aya jelema ngadeketan ditanya anjeun saha ngaran Abdul Qadir kula keur neangan anjeun aya kitu anjeun ti mana ti kampung maneh ieu ti katitipan ku emma titah mere duit ieu nya kitu nya kumaha kaayaan di ditu alhamdulillahirabbil alamin tah ieu mah dititipkeun we ka anjeun ieu ditip mah embung cakana bawa deui ka ditu ka emak kula mah teu perlu duit geus dahaga jeung lapar dibere duit dititipan ku emak bikeun deui bae ka emak percis kos urang Cilongok mun dibere duit ku emak teh mah ulah sakieu atuh sawah bae jual mah jauh amat jeung Syekh Abdul Qadir dibere ku emak teh sakitu laparna embung endahan kita ngajual sawah cak mana pan enggak sawah itu dijual ku sia atuh kabeh bae mah aduh urang ka dituna ka mana atuh kumaha Allah bae eta ngomong kumaha Allah amis amat sawah dijual tapi eta lain urang Cilongok asli eta teh pindahan ti Cisoka itulah bersyariat syahadatna
naik warius syahadatna syahadat hakikat. Syahadat anu bener-bener katingali zat Allah. Lamun nyaritakeun katingali zat Allah teh teu kaharti ku urang. Lantaran zat Allah mah moal bisa katingali ku mata ieu. Tapi ku mata batin mah katingali. Lantaran mata batin mah cekas. Mata batin mah caang. Mata ieu mah keterbatasan hanya sakieu urang dedeuleuan. Tapi ketika orang boga bebene di Bandung, sanajan keur ngaji ku ari kadedeleukeun bae biwirna jeung hunungna di dieu. Etalah mata batin orang geus deuleuan jam bae, aing SMS-an ieu jeung urang Bandung. Eta mata batin kadeuleu Bandung, eta keur carita totololan. Ku ari rodail rodail piceun bersih sesuai jeung aturan-aturan dina thariqah. Lantaran syariat adalah tathhirul badan. Tariqat adalah tathhirul qalbi. Hakikat adalah buah daripada tathhirul qalbi. Ketika jelema ieu geus bersih batinna pasti moal hayang rerejeungan jeung jelema. Wauh jeung presiden teu hayang. Naon hartina presiden sih da isuk ge bakal modar. Jeung menteri atuh da naonan babarengan jeung menteri. Jeung gubernur teu hayang. Dibere cenah atuh ku bupati jang naon duit. Sugan atuh ku camat, komo ku camat, mere ge tilok. Ka batur ka kula mah osok. Ja coba di nubeunghar atuh, ja bakal paeh nubeunghar. Ka mana atuh kanu maha bako kuluman alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Singkatna bae moal ka harti jelema nu geus deukeut ka Allah mah lantaran nyana mah cicing bae di jero kamar. Mantak hiji waktu sarua bahasa Siti Robi'atul Adawiyah jeung Syekh Abdul Qadir. Siti Robi'atul Adawiyah di jero kamar bae teu kaluar-luar, Syekh Abdul Qadir ge kitu di jero kamar bae. Cak babaturan-babaturanana, Abdul Qadir. Kulan. Keur di jandela keur kieu we Syekh Abdul Qadir teh aya. Yeuh, dunia rame. Tingah mah kitu anjeun. Aya HP. Geus make 3G HP. Nah, abi bapa tuh bawanya. Geus zaman satelit ku ayeuna Abdul Qadir. Di deuleut tuh di Karangbolong. Tuh tingali tuh sesa tsunami. Tingali di Jakarta. Tingali di berbagai tempat rekreasi. Teu kudu jauh-jauh lah ka Jati bae ge aya nelayan di dinya. Geus hayang nu dempok nu denok di dinya aya. Habib bae ngadoa zawit ni denokan sadiri denokan. Atuh teu kudu jauh-jauh kan nelayan bae bib. Tah eta teh dibibita ku babatur Hay Abdul Qadir, ayo kaluar. Yuk urang ulin rekreasi. Modal aya di aing. Hayang dahar di mana, restoran mana? Hayang nginum di restoran mana? Hayang happy-happy di nightclub mana? Hayang di hotel mana? Hayu. Ieu teh ciptaan Allah. Hayu urang nikmati. Cek Syekh Abdul Qadir sia teu nyaho, maningan sia hiu ka aing. Hayu sia milu jeung aing. Di jero kamar teh aya hiji kaindahan nu sia teu nyaho. Di mana mah nya di kamar aya kaindahan? Lamun sia indah teh makhlukna, aing mah di jero kamar jeung kholikna. Aing sia ngajakan ka pantai, nanyakan ka hotel, ngajakan ka nightclub dan lain sebagainya. Hanya kamu plase tama kos kitu mah lalagaan. Aing mah jeung nu nyieun eta jeung Allah ayana di jero kamar aing ketika aing zikir la ilaha illallah terasa innallaha ma'ana wa huwa ma'akum aynama kuntum bareng jeung Gusti Allah nu nyieun gunung nyieun langit anu nyieun dunia babarengan jeung aing siangan sakadar bareng jeung pantai atau mungkin jeung wanita molek dan cantik. Aing mah jeung nu nyieun pantai, nu nyieun gunung, nu nyieun langit jeung bumi. Dunia jadi sorga di aing mah. Mun teu percaya, yuk ka kamar aing. Diajak eta teh budak, coba mana, coba kaindahan di kamar. Diasupkeun ka kamar, manya nu kos geus indah. Teu kahartieu. Nu mantak di pondok pasantren jelema bararetah, sup ka pasantren tatadina kuru ngan 25 kilo, meunang 3 bulan jadi sekintal setengah. Kunaon sih hiji delintu indah cara di pondok mah. Kan bisa jadi indah gitu masak biasa habay di pasar. Ieu bolon bareng. Teu nyaheun kaindahan pondok pesantren nikmat luar biasa. Eta si kiai na kok betah amat sih.
sekadar ti imah ka majlis, ka masjid, ti imah ka majlis, ka masjid. Kadang-kadang lah embung ieu jeung santri ge hayang di jero imah bae. Kok indah amat? Pasti aya sesuatu anu batur teu nyahoeun di jero kamar teh ternyata aya pamajikanan. Seuri. Ya memang hakikat pamajikan heula atuh. Neuyeulah ternyata di jero kamar teh aya satu keindahan anu batur teu nyaho. Anakna ge teu nyaho, pamajikanna ge teu nyaho. Babaturanna hanya jeung tasbih doang. Ieu teh merupakan suatu alat. Cik Imam Syarif Sri Sipti mah kulama maot teh ieu tasbih teh hayang dileungeun kula. Lantaran ieulah nu ngawusulkeun ka kula. Diganti ku ari ku Habib Rozak mah ulah make tasbih cenah. Make naon atuh? Tah nu sok ditanyung priuk teh cetrek cetrek cetrek. Para genaun eta? Eta mah parting hitungan karung Haji Pendi. Tu lain tasbih teh wokos kitu. Aya maunatan geus kitu. Ulah diganti, Bib, hati-hati. Habib jangan suka pakai yang putih itu yang kotrek-kotrek-kotrek-kotrek. Enggak ada itu di kitabnya. Nanti saya jelaskan tasbih ini ada sanadnya, enggak sembarangan. Enggak sembarangan. Montok Habib lomba nu ngajualan koka Kalimantan. Barang ditilik-tilik eta mah tangkalang boh. Nah iyalah syahadat luar biasa ketika geus datang bah nikmatna neuleubatur jelema lulumpangan isuk-isuk nu ka kantor nu ka pasar anu berbagai cara kamana seuri bae lantaran keindahan ternyata aya di jero kamar. Hanya ingin menyampaikan wahai umat hati-hatilah anu tahapanana bersyariat yeuh urang laksanakeun syariat.